Sugan we euy, nyelas ka Bah mah rame. Taripu ku aing lah. Saha itu euy? Jelema mun mencurigakan gitu. Kahanap teangkeun ku aing. Woi, sia ka mana eta? Teh heula Mang, naon ek naon ieu teh? Dandanan mencurigakan kitu kade ngariweuhkeun selagomong. Ah, lain naon Mang, urang mah ek sales. Oh, sales? Heeh. Oh, sales Lain naon? naon. Gae gae gae. Heuh gae nya. Gae. Ih, da meni cawerang kieu nya di lemur teh da. Ih, meni tiiseun kieu, meni eueuh nu nyamper hiji-hiji acan. Gelah gelah. Sacuriga aing nya euy. Manya sales make kopiah haji jeung nu rek ka masigit. Mun rada edan. Teangkeun ku aing ah, nipu yang ka barudak ya. Hampir aing kanyahoan bagoy. Sugan lah dihanap teu nanaon lah. Bismillah. Ginian, Pin Pin bade ka mana? Atuh ka dieu heula. Bantuan dia nyebutan ieu. Aya naon ieu teh Odah? Iya bantuan kan dititah uan nyebutan ieu. Hayu tuh belah dian geseran atuh da lain corona. Tuh ke heula ieu teh tinggalian misi etikot toh kumaha. Paneuhan geus disapukeun tuh tingali geus di ruangan ti kotok nana oge. Meni aniprek kieu. Heuh sok atuh geura bantuan. Ieu teh keur naon? Keur ngamam liwet. Liwet mana sanguna ieu teh? Atuh pan puguh ge keur nyebutan daun. Dah ke heula. Ieu teh kemang teh aralus nah make dicabutan. Ya atuh pameureun lamun cicing wae di dieu mah meureun urang teh kalah cantik ku kembang. Ih. Matak ge hayo cik bantuan. Ih kudu dicabutan naonna ieu teh. Atuh naonna we nu aya di babado oge kabeh da teu kuna naon da cek ua oge. Ke lah aturan nyokot parang. Atuh ulah ikan kan bohong. Ih, ke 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 urang ketempuhan. Ih, ai maneh pasti nah dibabad. Heuh sok cabutan we. Wah, awewe ieu duaan. Mangsa ieu ah. Coba urang tipu. Ih, iya naonnya biye? Naon ieu teh? Eh coba geranya. Alah sia menang milik. Coba gerak. Ai maneh eta mah ti kotok. Heueuh nya. Heueuh. Eh dah heueuh geuningan Ya nya. bau atuh geus di amuan wae. Heueuh ti kotok. Heueuh ih. Kelapkeun ka dieu tah. Da masih bau. Assalamualaikum, Teteh. Kumsalam. Salam. Nya nya. Bener pan. Cek aing ge make topi bieu jeung awewe itu ngupiek keur ngawangkung, buek nipu ieu mah yeuh. Aslian nipu ieu mah yeuh. Kudu rada dibuntuti ieu ku Miun. Mah bener. Nih, teh nya, Neng, abdi teh bade nawarkeun barang-barang. Barang-barang naon? Tuh aya lemari, kulkas, TV, parabotan, kasur, terus sadayana ge aya. Ih, kan kasur di bumi teh tos teu haneut. Kira-kira ieu kasurna haneut henteu? Haneut teh dijamin ieu mah berkualitas. Nu bener haneut. Aslina teh cobian lah jeung abdi. Coba atuh hayu. Nya hayu lah. Eh Odah geus boga calon oge ieu mah genit we kesal akibat tuh. Pan banyol. Sok teh ieu hade ieu barang hade. Ieu mah gambarna we alus ai barangna mana. Ieu barang mah nyusul DP na heula 200. Ah bener teh ye. Bener ieu mah teu ngawadul-ngawadul. Hayu atuh dah. Yuk. Sok teh 200 tuh tos jamin murah eta mah teh. Coba hayu atuh. Yuk. Sok teh. Nyanak lah acisna nya. Nya sok. Eh, Dar, kapan maneh? Aron, ka warung euy sakedeung. Sia mun teu ningali aing cicing di dieu ge. Cicing lah dieu. Nyekelan gitar. Dia jadi gitaris, cicing lah di dieu. Mudah-mudahan we lah ieu sing beunang aing lah sing jadi. Lumayan pan sakitu ge. Tah ieu aa DP na. Oh, nya. Tah ieu Heeh. abdi. Aduh, asa haneut ieu teh. Enjingnya bener barang nanya kedah aya. Nya siap enjing ku abdi dijajapeun ka dieu nya. Nya di antosannya. Ah, siap lah. Mangga teh nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, isukan boga kasur haneut. Merek nyobaan moal hayu. Ah, embung urang boga kasur mah bebreg. Ah, nggak itu urang meh ngajakan ka bogoh urang we isukan. Sing eling sia teh. Ieu tuh pan meh sarua ngasaan kasur haneut urang. Da kabogoh maneh ge boga kasur mah ieu. Pan ieu mah anyar. Heeh, gae atuh ah. Ah, Dar, ayeuna mah urang gitar, Dar, nyanyi, nyanyi. Kos bisa wae dar jeung pedar ngagitar segala. Ah, aing pantes jadi gitaris euy. Teu, teu pantes. Ya, ka aing sia mah. Coba sok. Request lagu apa? Lagu Welly. Oh, ah, sia mah Welly ah. Kungsab nu kitu mah. Cek sound heula maneh, cek sound. Ah, gitu yuk. Coba sok. Oh. Wah euy. Balik atuh bisa henteu. Kurang kopi. Kurang kopi ieu aing. Meuli lah kopi jung. Kopi we lah sok gitaran aing nya ho. Oh, Bisa teu? Tinggal euy kopi. Ayo atuh. Kitu wan mah. Karena ceuli ye. Sia bagog teh ye. Bisa da aing mah mata cicing oge. Sia mah. Heeh, geus lah. Aduh, bete geuningan nya di rumah wae teh. Ngan hayoh we teh tadi teh pacebookan. Ayeuna mah ameng we ah ka Neng Odah, sugan we aya Neng Odah di bumi nanya. Woi, Chan, kemana? Apa boy? Kemana? Yuk, duduk. Kemana mana sih teh? Kemana gining-gining gitu lah. Kalem dia. Lain Chan, teh kemana yuk? Ocat mah mau main ke rumah Neng Odah biasa. Main cenah wa ka Neng Odah. Kan Ocat mah normal, gak kayak Anda jomblo terus. Jomblo terus, jaga eta. Maaf atuh a. Naon eta nu maksud? Eta mun ka emosian kitu mah peula sok. Dudut deui tak omongan? Calik deui a. Saring atuh ngomong teh. Aduh, hidup deui. Sopan pisan eta. Kulun wae. Wajarkeun jomblo wa. Da emang heeh. Jomblo. Lain bisa gigitaran euy. Bisa ngan teu aya waktu kanggo kalian mah. Ocat mah ada waktunya juga buat Neng Odah. Ayo ah. Ti heula. Jung ke jangkor jung. Ayo nya. Ah, di payun seueur jalmi teh? Ada di situ, di gardu. Oh, siap. Nuhun aya. Nya sami-sami. Punten a. Oh, mangga. Bade ieu nawisan barang-barang. Barang-barang naon? Ieu bangsa TV, terus simen, kulkas, naon teh ieu teh? Kasur, perabotan no. Seueur. Meuli mah. Ini ngeblur kieu. Ah, ieu tuh a. Oh. Tah. Kacamata dekanya. Keheula. Sok. Ih, sarai atuh. Udah saya teh gamar mana barangna mana? Barang namanya tak engkin. Nyusul. Ah, wegah. Ayeuna mah dia pena heula a. Wegah nu nyusul-nyusul kitu teh. Tuh, tuh nya. Bener pan ka pos. Tadi teh. Awe tadi ge katipu. Enak katipu ih si tamron si Badar ieu. Lemuk sia, ku aing mah bejaan. Tenang we a, ari masalah barang mah tong sieun kana tipu. Eta isukan langsung nyusul ka dieu barang dianterkeun. Powernya. Kiraku penampilan kieu kayak teh penipu ah. Ah, penampilan dia tabu pucet gitu. Eh, sok gitu nu ganteng teh. Heeh. Aing bingung euy, hayang magicom ieu teh. Sok. Pesen urang hayang kulkas, talangan lah. Nya, Kulkas. Sok DP ayeuna mumpung promo. Heeh, aing ya magicom. Sok lah. DP-na bala di? Cepek. Ah, sia mah di nya mah teh dulur euy. Eh, cepek sok lah. Cepek duaan. Gae lah gae sok. Urang kulkasnya. Aing euy, nya ah. Mayat lu kapan kebutuhan meureun. Siap atunya? Heeh. Isukan diantarkan deh. Awas lamun nipu nya. Tah, siap lah, A. Kayaknya siap, nuhun. Ini euy. Salesna teangkeun ku aing break ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aa. Eh, aya Neng Odah deuningnya kaleresan di dieu teh. Sok atuh mangga calik. Aya naon aa ka dieu? Ah, bade ameng we, ah mah ka dieu ka Neng Odah asa kangen kitu, sararuntuk di bumi wae teh. Aing atuh geser, geser, geser. Geser. Sok atuh mangga bisi beleh. Dia atuh aa. Mah. Ah, nya atuh. Kaleresannya Aa teh ka dieu. Tadi teh nya Neng teh ngadepean kasur. Atuh Aa gaduh teh acisna. Teu aya Neng ayeuna mah. Aa mah seueur acis mah ngan teu aya di dieu, ayana oge di ATM. Ih kieu nya enjing teh lamun kasurna dongkap ka dieu teh urang cobian kuduaan. Oh, nya tuh hayu. Dicobian kok sayur asem wae ieu teh. Atuh pan kasurna Pimpin. Nya Atuh Pimpin. piraku ih. Pan bisi teu mahi duaan. Atuh guys. Bisi kurang haneut. Lumayan ieu menang duit ieu mah. Anu. Ieu. Lah sia. Weh, Kabur ka mana maneh? Ah, emang ampura mang ya. Jatah, jatah. Kieu we nya, ayeuna Jatah, mah meureun. kumaha, kumaha, Bagi dua we lah, pego-pego heuh. Kasok di mana di dieu? Emang lah daripada piomongan heuh. Ya. Nya. Oke, thank you. Heeh, tong beja-beja we nya mang nya. Wah, kalem. Siap ente. Aman, siap. Heeh, nya. Ini memang Heeh, siap. Woi. Astagfirullahaladzim. Kemana sih, Un? Tadi lah. Kenapa mana dia? Ya, gigitaran lu. Gitaran aing tadi bangan maneh di dieu sorangan we ya gitar aing. Geus teu wae. Teuing peures ceuli Bang Brengbong teh puguh. Aing nungguan sia di dieu Un. Ka mana wae maneh? Aya aing. Boga rada linghas kitu euy. Boga milik ya aing ye. Milik naon? Ah, naon eh kagak nyaho serangan maneh. Dirinya mah kitu. Kitu ka sohib teh. Heeh. Kagak nyaho pokona mah. Terang-terangan tuh jeung dewek mah. Engke tungtungna terang-terangan mah. Tungtungna? Heeh. Kabur beak tungtungna mah tuh. Moal. Nah udud ge kitu tungtungna mah teu ngeunah. Tapi dah heuron, dar sarua jeung nasib maneh. Nasib naon ieu teh? Naon ieu teh? Teh nyaho maneh tadi sales ka dieu? Aya. Heuh, nawaran barang ka urang. Make peci. Heeh. Tukang tipu atuh teh. Tipu cenah. Anu baleg lur. Aslian. Aduh, lapor duit aing. Kumaha tuh dar? Ayo tangkeun. Oh, tangkeun. Ayo urang tangkeun sia. Najis. Ah. Ya, sia mah. Ayo, ayo buka tangkeun. Pas sia nyaho tempatnya di mana? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ha atuh mana acis teh? Neng pijitin atuh ini satu lagi. Atuh ulah ih. Atuh gae da moal dipau. Woi, kenapa kalian pada lari-lari? Eh, naon Can? Teu nyaho aing keur buru-buru ieu teh. Emang kalian mau buru-buru kemana? Aing teh keur buru-buru neangan sales. Sia neuleuh teu bieu liwat ka dieu sales. Mau apa kalian nyari sales? Ah, rek naon we puguh aing ketipu ieu teh. Nyaho teu maneh? Katipu. Hah? Kumaha atuh dah? Atuh beurang sarua katipu. Ayo nama wangi nu ngudag we neng ka itu. Hayu, hayu, urang Hayu. ngaberik. Nu bener ah katipu. Bener, buku ge ieu rek ngudag. Atuh hayu ih. Berangkatkeun ah. Oh, ayo. Miun, mana sih aing? Tuh, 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 naik motor tuh. Mana? Tuh, tuh. Wah, ayo tuh, ayo. Ayo, ayo, tuh, Mama. Ah, aing dar geus jauh. Oh, Kumaha tuh? Si Miun mana si Miun? oh, tukang kene tuh. Si Miun. Nya si Ajik mah. Ayo. Ka si Miun. Heeh. Keula tuh. Aduh, anjing. Balik gitu baru udah. Kabur. Kelak, kelak, kelak. Paraneh cari cing di dieu nya. Urang si Miun lah. Ya, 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 ayo. Yuk. Ah, acis senang. Keluar sia kehen. Sampai kapan? Oh. Sampai kapan kenalin Wali berarti? Sampai kapan? Sampai kapan? Ada hampir aku tadi kan? Bade aya kasur anu dongkap. Hah? Can beres atuh. Beres, can beres. Eh, sarua kos nasib maneh dar, Ron. Nah. Woi. Woi. Mau apa kalian cari sales? Eh, salah.